Kiai, kiai, kula minta wiridan. Wiridan naon tuh? Wiridan paranti sugih. Wiridan paranti sugih. Siapa lamun sugih ya sana moal kuat mawa sugih ya. Ah, dasar wali nu merena wali. Dibere wiridanana paranti datang ke Allah. Ya bae wiridkeun. Naon wiridanna? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Wiridnya ieu nya. Engke sugih-sugih engke bakalna. Sabaraha kiai sapeutingna? 1000. Oh. Ba amat 1000, sabaraha baca 1000. Dibaca ku nyana 1000. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi biyadihi malakutu innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Terus we dibaca ku nyana sapeuting 1000 salila 113 poe. Mun dibikeun ka urang dieu olab. Asana moal kuat urang dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada syai'an liyaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Barang geus meunang 113 poe. Lada lain deui hate. Begitu rada lain deui teu hayang kana dunya. Nu tadina hayang sugih jadi teu hayang kana dunya. Teu hayang teh mah teu hayang sama sekali. Bebeja deui ka kiai na, kiai kula kuari mah teu hayang ieu sebenarnya mah kana dunya, ngan kula hayang ka hiji awewe. Kula bogoh jasa ka awewe. Lamun kula teu kawin jeung eta asana kula mah hancur ye hirup. Eueuh deui harapan teh ewal teh eta. Oh, jadi sia bogoh jasa. Heeh. Ye. Wiridkeun nya. Naon? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Eta keneh, eta keneh. Ih, eta deui, eta deui, eueuh deui emang wiridanna. Ngau loba omong. Sia mah duwe wiridan si kos kitu. Ayo geus. Tunjukkeun ku sia. Tunjukkeun bismillahirrahmanirrahim amru idza arada syai'an subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Tak geus tanyana 1000 sapeuting, 1000 sapeuting eta mah pelet mah henteu kudu 113 poe, ngan 7 peuting doang. Dak dumadak, dak dumadak nyana teh hampang awak. Begitu hampang awak teh peureum bisa hiber. Hiber ieu mah. Teng, hiber aing anu nembak moal cek kena ieu. Ieu mah pluk datang ke Mekah. Yih, aing datang ke Mekah ieu wiridan ieu Masya Allah. Terus toap, aing keur toap awewe teh, awewe anu kunyana dipake ka hayang aya keur toap deui. Ci. Iya iya oranganan. Tumpuan hatiku ada di sini cek ieu. Jangan langsung toap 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 toap. Beres toap teh ya, beres toap ngobrol. Neng, aing neng ieu. Bisa ka dieu kumaha? Bisa ka dieu kula mah wiridan. Bisa wiridanna ti guru kula di ditu di Indonesia Kiai anu. Wiridanna naon? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula. Ai kakak sarua. Aing ge wiridan eta. Ieu wiridan bisa jadi kos kieu kahiji. Nomor kadua na ieu nomor kadua. Apan kakak teh ieu sebenarnya mah bogoh jasa ka neng dibere wiridanna eta. Sarua tah dibere innama amru idza arada syai'an ay yaqula kun fayakun deui. Jadi kakak teh pan bogoh ka neng dititah wiridan eta puguh kula ge bogoh ka kakak. Aju dibere na wiridan eta. Aju geus ieu kudu kumaha tuh. Jadi jak kuari mah berobah hiji teu hayang kana dunia cek eta awewe. Nomor kadua kuari berobah bogohna ka Allah. Jadi kakak kuari teu bogoh saeutik-eutik acan. Aing ge sarua. Cek nya sia di hareupeun aing so amat. Aing ge sarua jadi teu bogoh ka sia, bogohna ka Allah. Oh haraj asa pan eta wiridan. Nu tadina hayang bogoh ka manusia digilekeun ku ahli Allah mah jadi resep ka Allah. Masya Allah. Oh hara. Gas.